Jing. Ngahaturkeun sembah pangabaktos. Kahunyuk tunongan abdi kulan Gusti. Diterima, diterima. Aya pikarsa naon purwa ngaging silinggih. Kaula nun. Hari sia nanaon gituan di lagam-lagam. Emang ku naon kitu Gusti? Sora teh kacempreng si anjing teh. Jeung eueuh bukan. Eta hulu nepi ka sarua jeung liang irung aing. Aduh nya. Buah korong sia beureun teh. Eta korongna segede kitu. Aya pikarsa naon ieu teh Gusti? Diuk diuk diuk. Sumuhun mangga atuh. Metit kitu. Manih. Sager euy. Meujeuh. Uluh itu irung teh si goblok. Gede-gede teuing liang teh gerba si teh. Kemas blower. Nya setekeun bae. Meuni kene aing liang irung gede tibatan sia hulu bukan. Anjing kita. Dulur baraya. Sampelak aing make jeung botak goblok. Kahina eta teh. Aing mah lain botak ieu teh model. Model ayeuna eta teh. Style modis. Outfit eta teh. Model kumaha? Model aya cepak, aya mulet, aya belah sisi, aya mohak. Maneh mah ieu mah model Deddy Kobuzer. Aya bisa jeung artis. Oh, oh. Nya. Oh, kumaha sia we lah. Lain maneh ka mana wae nepi ka tara tepung jeung uing. Meuni lila maneh ti baheula aya 5 tahun tetepung jeung uing. Iraha maneh hajat deui. Ah, sudi aing mah. Aduh, nah. Nah. Dina hajatna ge moal nanggap sia deui. Kapok. Nah, naon kitu? Aing na beuh wayang, dalangna si eta. Wah, kumaha teh bejana? Tong bujeng hege nepi ka jam 3 subuh, jam 10 aing hayang hees bos sia mah. Astagfirullahaladzim. Karek jam 10 jol tunuh. Ya, rumasa 5 tahun ka tukang mah uing diajar keneh. Cacarakan keneh. Ayeuna mah uing geus maher, ngawayang geus loba. Acarana geus loba. Acara geus loba. Parabot geus boga. Geus loba nu manggil. Nu manggil nabeuh? Manggil ka polisi. Pasti ngabangsat sia mah. Lain nabeuh diunggal ka polsek. Da uing mah loba loba nu meuli teh jadi dalang gembol. Dalang gembol teh teu mawa nayaga. Mawa baju, mawa wayang sapakeun saacara lalakon. Digembol karena sepeda murah ongkoh. Teu kudu marab nayaga ongkoh. Ai gamelanana make kaset, make tip. Naon hese-hese make jeung kudu mawa nayaga. Kudu nyadiakeun truk. Kudu nyadiaan dahareunana, ududna. Sanayaga teh mawa sinden sumut sambat kudu naik kudu babayar kudu nyawer. Ai kitu mah dalang gembol, dalang sorangan, masangkeun gebog sorangan, nyetelkeun kaset sorangan, beunghar sesorangan. Oh, bener. Dalang mandiri. Kumaha lamun lamun tea nu hajat teh menta lagu. Gampang neangan dina YouTube. Loba. Tinggal nyetel. Naon batur mah naboh itu mahal. Hayang nopo, hayang sinana Nunung Nurmalasari setel. Cici Sangkuliling setel. Mung kana tradisi atak naon Inggris Barat. Bisa. Bisa nyetel The Beatles bisa. Nya. Harita oge uing kusi. Naon? Raden Gatot Kaca lumampah tina gendinganipun Avenger. Oh. Avenger bener Avenger. Wah, rame dikeprokan aing. Surak. Kusaha? Ku nu gelo. Rupanya. Nya. Kahibur pada nu gelo. Tina gendingan. Harita oge Gatot Kaca lumampah tina gendinganipun sisi laut Pangandaran. Harita bahasa kuring Keur paduduaan patung ting patung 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 coba coba. Itu eta kreasi. Gaya, gaya baru. Kreatif gaya ieu mah naon macan ucul. Solontongan, rengong buyut. Nah, jadi capek. Naon coba? Ayeuna mah ku Rolling Stone. Rolling Stone ayeuna mah. Semar Badranaya lumampah tina gendinganipun hikmah diri. Oh, gampang. Tuh. Atawa si cepat lumampah jang laguna gerong deui, setel gerong deui. Ya. Nah, babari. Heungeun eueuh nyamat Beli teuing, da duit gede aing. Penting mah untung atuh. Aing teu ngarti ngomong maneh naon ah. Heeh, teu pikartieun ngomongna teh. Oh jadi maneh teh ngawayang keneh? Ngawayang keneh aing mah. Aktif keneh. Nayaga teu make nayaga ku kaset. Ku kaset, kutip manehna mah. Saprak nayaga nyokot duit panyeran teu make nayaga deui. Hayam. Aing nya. Aya nu kitu nya. Sebeh. Heueuh ta eta sora sia. Naon sora aing? Aing jadi dalang mah kudu bisa sora gede, sora leutik. Kudu bisa gangsa. Sora low, sora bisa gangsa, sora putri da sia mah ngageblek harita oge. Sora ge metit. Bahasa antawacana teu balelol. Dialogna kudu bener. Amar dawa lagu ngarti. Para makawi kudu apa? Para makawi kudu apal. Iya. Teu kitu oge teh burung aya nu nabeuh aing mah. Boga boga gaya. Eueuh nu nabeuh matak naon usaha anu lian. Nya. Naon usaha? Naon we pangabisa mah. Bisa-bisa. Sakal-akal manuk ge berkujangjangna manusia hirup wakal. Aduh. Aya kitu sih wayang. Sok bisi rek ngadepean jeung budak maneh ke nyunatan. Angke we ah. Bae 200.000 oge narima uing mah. Sabaraha alaan? Ah, ka maneh mah gope we. Aduh, anjing murah geuning euy. Meunang ku 500. Nya. Bisa nawar. Naon? Gocap bisa teu? Sia mah nawar ngahina anjing gitu. Dina gope kana gocap sia goblok. Aing teh make sepeda ka itu, imah sia teh di gunung hayang pengkor cokor aing. Bina-bina teuing diburuan ku gocap. Anjing oge cepek kadinya teh. Sia teh can nepi ka imah maneh nunjal. Sok. Meuli jas hujan. Untungna teh di imah maneh teh sinyalna hade. Make naon maneh? PMY net. Tuh. Oh. Make PM. Tah, cing era ku PMY net. Ai sinyal kuat PMY mah, tapi sia bayaran ribu anjing kitu ka aing. Ampun. Rek mah ngawayang kawing. Moal. Aduh, palawar. Teu percaya. Dijamin rame. Jang itu we jang tahun baruan we lah. Nungguan jam 12 peuting ngadahar jagong. Tabuh wing kosong keneh yeuh. Oh, mumpung can aya jagong. Eh sia mah maksa goblok mah aing we. Ah, belegug sia mah. Bisi kapilaan ku batur. Ya. Heeh. Bisi parebut tanggal ke. Sabab ieu nanyakeun ka uing oge geus loba jang tahun baru teh. Ya, sabaraha urang nu ngolingan mah. Nanyakeun jang ngawayang lain jang meuli jagong. Ongko dalang sia teh saja bating dalang teh aing teh ngajualan jagong ongko. Nya bisi jagong atuh teu ngawayang sok adek meuli moal jagong di uing. Sia teh anjing bisa dibelikeun sia mah. Saya tatawarkeun. Bisi beakeun ke mah bejaan we uing mah. Da da sok payu tahun baru mah. Geus cepet heula atuh lah. Ai maneh budak anu gede teh umur sabaraha tahun? Ayeuna teh geus 25 tahun. 25 tahun? Heeh. Aya kadua? Kadua teh 7 tahun. Jauh atuh. Jauh. Oh. Geus diruat acan. Ruat teh. Ruat teh disalametkeun. Ya, disalametkeun. Ku dalang ruat. Ya. Eta teh lamun teu diruat teh bakal dihakan ku kala. Ah, pelit teuing anjing. Ah, astagfirullahaladzim. Teu percaya ka dalang. Wah, teu percaya ka dalang moal barokah sia. Nya. Pak ilmuana atuh ya. Mengpeng keur murah sok. Nya, alat barokahna we. Bae 200.000 lah sok. Moal anjing sia teh. Aduh hese pisan bari ngaruat ieu mah jeung ngaduana. Nya, dibojong. Dibojong ku aingna ai sia. Belagu teh kacida-cida teuing sia teh. Sakitu di korting harga teh. 200 200 200 sok. Sok 200 sok. Moal anjing. Astagfirullahaladzim. Kwetansi can eusi. Sia mah hayang anak katabrak meureun. Eh anjing sia teh kumaha karep ngomong teh. Alias kudu diruat heula. Kudu disalametkeun. Kabina-bina teuing sia teh. Teu nyaah ka anak. Ai nya mah nyaah. Sok atuh 200. 200. Heuh teu gableg. Nya celok heula da kudu bisa loba ka Bang Emok ka mana we tuh. Kadunungan mah. Ai sia meuni maksa engke we mun butuh ku aing di calling. Aduh. Bisi sibuk aingna. Mumpung aya cai lautna. Mumpung aya cai lautna. Cai mula. Cai bakakak ata bakakak asa kudu sayogi. Congcot kosong. Congcot kosong. Mumpung uing boga sapi tuh. Pan syarat ruatan teh aya sapi. Aya sapi. Sapi. Sapi parabot di sajabana. 7 rupa. Geus bae tuh gocap gocap sok lah. Capek ya aing ieu. Bonusan. Si anjing. Engke gampang, engke gampang. Atuh ayeuna we butuh pisan ieu. Itu imah aing listrik pareum. Paingan si anjing teh tuh. Paingan maksa. Nya. Engke deui, engke deui, engke deui. Hese. Eh mana agama teh naon? Nah, makanya ngomongin agama. Oh, naon? Islam. Hah? Islam. Al Islamu mang salamana muslimuna bil lisani wa yadi. Ari umat Islam teh anu saling salametkeun ku lisana jeung ku leungeunna. Ai sia teh hayang nyalametkeun aing. Itu imah pareum. Oh, tah anjing tah tuh gocap tah. Itu goblok atuh sia teh. Tanggal sabaraha? Teu kudu mere eta mah. Eh, bisi diutang tanggal sabaraha? Tanggal sabaraha gitu. Tanggal 3 hiji. 3 hiji. 3 hiji. Ngan kumahakeun bae ku aing diduetkeun jeung badut. Heuh wayang jeung badut. Mikir we goblok atuh aing teh ruatan. Maka jeung diurkeun jeung badut. Oh, sakral ruatan mah. Coba heula we tuh nya. Kalau lah badut make deui. Hayang disaruakeun, hayang dihijikeun. Arah rame. Tambah DP atuh. Aduh. Uing ge jeung si Ohang sakitu.